Alhamdulillah ayeuna Pak Kubu ngajak di Kertaharja. Nah, di Kertaharja teh erek nempo situasi pertanian. Ternyata di Kertaharja banyak sekali sawah yang kekeringan. Jadi ditanya teh si Akang, kaje si Akang tukang tani. Akang ayeuna sok tani naon di dieu? Abi, kadang-kadang jago itu Jago, sawah, ya. Turun cengek, merenya. Cengek, Sawah ya. man teu. Sawah, nyawa abi. Aya cau melak caun teu. Abi meseran Oh, meseran cau. ya. Heeh, Meseran sabarasa cau euna. 2.000, Pak. 2.000. Mun, Jadi aya bapak mah kana taninya. mun. Paingan beungeut pejet tuh. Aduh. Kana tani. Jadi anu kana tani mah parjet tinggal daki we unggulnya. Ya, daki. Tekawas beungeut aing pejet Lain, ge. lain bati, lain. Lain batinya kalah daki nu loba Daki. Tapi daki ge mantak ngeunah we nya. Ngeunah we. Heeh, tah ayeuna sabeneran jeung Pak Kuut naon keur ngami ayam. Keur ngami ayam. Kebenaran si Akang teh nya. Ari imah teh ka desa mana? Desa Kertaharja. Kertaharja, kuuna Kubu anyarnya. Kusa eta. Wario anyar, Ya, Wario. dan Angkatan. nu abare teh mah geus wegaheun jadi kubu. Nu bari teh geus capeun. Capeun. Heeh, geus capeun nu bari teh mah. Jadi ayeuna mah kana tani we nya. Tani. Heeh, sing semangat tani mah nya. Ya. Mudah-mudahan ke panggil jeung bapak aing mah resep Ya. pasti dah. Lamun mane ayeuna keur mawa naon, mawa arit, mawa karung, Nah, aya bapak aing pasti eureun. Nah, abi mah gaduh domba, Heeh. terus itu nangrit, meser cau, deui ka sawah. Heeh, mulian cau nya. Mun, Heeh nya. mun. Jadi hirup teh jeung tani we nya. Mohon. Pamajikan boga. Gaduh, Kene, sabaraha gaduh. hiji? Ah, hiji we. Yo Pak. hiji. Sabaraha tahun umur? Pamajikan? Dukanya. Nah, duka mana mah. Ditanya teh, apaan aya di desa di KTP naon? Mana warga mana? Warga Indonesia lain. Iya. Nah, teh nyawa umur. Aing mana umur sabaraha tahun? Ah, abi lahir genep 9, Pak. Lahir genep salapan. Mohon. Oh. 55. Beda genep tahun jeung aing mah nya. Aing mah geus genep hiji yo. Genep hiji. Jadi gagah wae nya. 55 nya umur teh. Heeh, ari pamajikan aya 55 deui. Lah moal kana 40-an. Tah urang mah nanya ya geus kolot kieu ya geus kolot teh mah kan capek gawe. Tah mereka pamajikan mulai kieu kuat keneh. Kurang, Pak. Oh, dah. Kurang. Jadi masalah kiku-kiku mah Ah, lemah. kurang lemah. Nah, tapi hirup keneh. Ah, hirup. Hirup bisit teh hirup aing aya obatna. Obatna. Obatna lamun teu hirup geus ngulahitna. Ah, eta mah obatna mah senang, Pak. Lah lain Terus? anger senangenan. Jadi halus keneh minimal saminggu sakali mah kieu nya. Ah, Ulah bohong. kadang-kadang. Oh, kadang-kadang. 15 kali 15 poe. Oh, 15 peso sekali. Pasti dari petani mah nya pasti capek. Lipo, Pak. Heeh. Minimal sabulan sekali merenya. Ah, eta. Boga incus wari ji. Opat itu mah. Incu opat, anak sabari ji. Ah, tilu. Anak tilunya. Ladang adu regong kikionya eta teh. Ya, Jadi ayeuna mah lemah ka. Aduh. Jadi si Ujang teh geus lemah. Kat si lemah mawa tatah lemah. Eta eta. Anu penting ayeuna mah masalah nu kitu mah geus kolot mah nya, Ya. beuneunan lah. Ah. Beda deui jeung Paku mah. Ya, Paku mah teu mangis sapenting ge kieu nyang Aduh, koyot. Yang koyot. Paku Karena abi mah ya wis seueur. Bapak mancan. Heeh. Oh. Urang teh geus tinggal genep hiji ya umur teh. Ah, Genep angkatan jeung si Ius geus pangsiun. Oh, si Ius geus kolot eta. CS aing eta si Ius teh. Ngan si Ius mah beungeut jiga aki-akinya. Geus kolot. Deuleu beungeut aing gantengnya. Ganteng. Betul, nyebut ganteng mana ada mana pangaduitan ieu ari ek diduitan ku saha heula eta. Upaku. Oh, nya Karena- cek aing ge. Karena ku abi teh ganteng seperti ku edan ye. Ah, deuleu. Ayo Pak panggih teh di baheula sareng Paku teh. Kabeneran ayeuna. Ka aing ngalem-ngalemnya ami ieu Aya ngajarkeun. ami pangajarkeun bebal teh. Itu tadina mah bade ka Padepokan hoyong gitu. Aduh, tukang tani. Tisa umur sabaraha tahun tani seng? Wah. Iya we. Anyar keneh tani mah. Urang ge osok kana tani teh cengan teh capek, paling ngawur lauknya. Tuluy melak tangkal cau nya, paling satangkal 2 tangkal lah. Ari ai ka ditu nama Mang Anang nu ngurusna gitu. Nya. Kan urang ge Ayeuna mah kasaatan Pak duh. ai nama ceng, boga
Gelusum halodok kieu mah. Boga sawasa kotak ge nu pakuwu teu kacayan unggal peuting. Ah, nya. Abi mah geus 5 peuting ya. Teu kacayan. Nah, jadi heueuh nya. Jadi keur halodok kieu mah boga sawasa kotak ge teu kacayan nya. Alhamdulillah nu pakuwu mah kacayan we unggal peuting. Dagang obatna Pak eta teh. Obatna otakna tenang nih. Ah, nya tadi. Otak tenang, duit boga, pangabutuh eueuh. Jadi lompatna teh ka si Ujang we heuras ieu. Abi mah capek teuing. Tas ayeuna teh tas ngalat tahu nya Pak. Ngarit. Tas ngarit duit ka sawah. Jadi lamun hayang galak wae mah duit loba, pangabutuh eueuh, lompatna kana kieu. Kana kiku-kiku. Iya. Eta. Da urang ge lain teu hayang gawe teh. Lamun urang digawe pan karunya masyarakat. Iya. Oh si kuwu cenah ngelaptang kacau ku sorangan we dikeurieu atuh muruhkeun we ka aing ta eta. Karunya teh. Jadi urang mah lain teu bisa melaktak kacau melak kieu teh. Da gemuk mah boga, doma boga. Ti bapak aing bareta doma 25 siki, bapak aing mere doma ka aing. Kabikeun atuh. Ulah ka abikeun misi rek ngingu masuk wae. Bener. Nah, abi ge ieu naon? Engke ngaran teh naon ngaran teh? Maparo. Maparo, Ceng. Maparo arek mah. Sugan we ieu tepi kaya masihan dua mah gitu. Bare tuh kelompok urang dibere salawe siki ayeuna teh geus berkembang. Anu da 3 sewang saurangnya. Anu urang mah tina 3 geus jadi genep ayeuna. Boga batikan 3 bati. Tah. Ngan ari doma mah memang lamun keur halodok ieu nya hese ngari teh nya euy. Waduh urang ieu teh kumaha yo. Untung we si eta mah da jabrah. Doman urang mah cenah. Bekieun cenah tangkalan teh anu ngasung ka luhur teh. Kato. Lain anu peranti karep me. Kali naon? Kumaha deui? Hah? Kirinyo, kali antara kirinyo. Pokona mah eta nu jangkung mah kitu tah. Iya. Tah doma anu aku mah cenah bekieun tangkal kitu ge cenah. Jadi naon wae daun nangka sagala gabres lain jukut wae. Dan tadina dijabrahan gitu. Tah, jadi ngingu doma teh memang kudu manfaatna kahiji meureunang gemukna bisa jadi dimangpaatkeun. Nya manfaat. Kadua-dua maneh lamun hayang kikuk-kikuk teh bisa ka doma. Waduh. Lumayan beban daripada lu manyun mending lu kerjain. Bener ya? Iya. Bener maneh kan lamun pamajikan keur beureum kana doma. Lumayan daripada lu manyun mending kerjain. Iya, Pak Kuwu. Aduh. Aya laguna geuning ku Pak Kuwu. Doma kuring gitu. Tuh nya pangijeng aing akan ngami ayam. Iya. Rokona ge pasti maneh boga rokonanya. Batur. Nu saha eta? Tuh. Berarti maneh rek menta deui ka aing rokonanya. Tuh segala menta ka beungeut aing mah sia teh. Betul. Barang nguseup keur bareto. Waduh. Manfaat share barokah. Nah, hatur nuhun Pak Kuwu parantos silaturahmi ka Desa Kertaharja. Tingali Kang geus dibuktikeun nya. Tuh di Kertaharja mah kaholodoan tuh. Tah, ieu teh sawah guludug. Jadi lamun sawah guludug mah satahun sakali nyawana alhamdulillah tapi sanajan satahun sakali ge guludug aya keneh kemanfaatan naon jagong tuh. Oh, jagongna. Tuh jadi ketika halodot teh kana jadi euy. Kat mulang we ya. Leungeunna digodog geuning. Hatur nuhun ka sadayana sanajan ayeuna usum musim kemarau tinggal jaga-jaga setiap desa ketika musim kemarau jangan sampai ada kejadian kebakaran. Terus jangan sampai air parebut said. Sing loba istighfar nu penting mah nya. Sing loba istighfar. Jadi lamun rek para siama hari ku istighfar mah eleh gitu tah. Jadi halodoge harus menerima dengan keadaan. Itulah kehendak Allah tah. Mudah-mudahan urang barokah pangi jadi Kertaharja yo. Ngaran maneh saasina? Asli di dieu mah Ajo. Ajo Bapak Ajo nya. Ajo Cilung. Ajo naon? Ajo Cilung, tanggal Cilung. Oh, Ajo Cilung, deuleu kumis teh segede tai. Ngan gede ge gede mubah sia teh. Mubah. Hatur nuhun, mudah-mudahan sadaya-sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.